بسم الله الرحمن الرحيم. Kalayan asmana Allah, nu maha murah, nu maha asih. Qul a'udzu birabbin nas. Pok caritakeun Muhammad, kaula neda tulung nyalindung ka pangeran nu ngaraksa ngariksa manusia. Malikin nas, rajana sakabeh manusia. Ilahin nas, pangerana sakabeh manusia. Min syarril waswasil khannas, tina kejahatan nu ngaharewos nu ngadodoh. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, anu ngaharewos dina hate manusia. Minal jinnati wan nas, tibangsa jin jeung manusia.